sok bebas kacak. Nah, tadi disebut, ya terlindet. Mikeun saya. Temikeuna. Tengeuna. Nyen tengeuna. Teu. Lindetna ulah mikeun dibetot. Nah, dicekel. Saat temikeuna. Hah? Hiji. Saat temikeuna. 2. Saat temikeuna tuh 3. Saat temikeuna tengeuna 4, macam-macam sebenarnya. Jadi anu disebut lindetna mah Mang Deni abusna nyekalna, kesekna, beunangna tuh. Tapi disebut anu teu mikeunna iya. Tuh. Ya. Tuh, saat tengeunahna. Tah ieu disebut teu mikeun teh. Mang. Fase 2 anu disebutna teh. Jadi lain hanya sebatas lindet teu mikeun anu kasieuna main. Eta mah tahap hiji. Aya deui cek tah ieu lindet dicekel. Tapi teu mikeun. Ieu teu mikeunna. Teu dilepaskeun gimana? Teu mikeun. Tengeunah kan. Tah ieu. Cekal deui cek. Tuh ragagna ge. Jadi macam-macam. Aya deui nu ka dieu, tuh aya deui nu ka dieu. Jadi bener dicekelna mah beunang. Lindet. Aya nu teu kasieunnan. Ninggalna ka aya nu kasieunnan, aya nu teu kasieunnan. Tapi saat dicekel, saat ieu teu nyeun tengeunah. Nyeun posisi anu tengeunah. Jadi macam-macam sebenarnya, bukan hanya seperti itu saja. Mun cadu katewak mah. Cadu katewak mah embung dicekel. Kasieunnan pisan. Itu cadu. Dan dikatakan cadu itunya. Ayo bangsa ieu mah lindet teu mikeun itu masuk bagian oge. Tah ieu nu kadua. Ya, tah ieu nu kadua cek. Teu naon. Teu jejel ka dieu. Tuh. Lindet dicekel tapi teu mikeunna tengeunah. Tanu mana? Nu urang nu erek di. Aya lindet teu mikeun teh pasti beunang aya. Teu beunang. Iya cepeng bagus. Teu kasieunnan. Nah, ieu lindet. Dok, itu. Tapi jeung tengeunah urang di luhur. Nah itu bisa. Gitu. Begitu saya nyekel Mang Denim gitu bisa. Nyantai weh. Gitu weh, Bu. Nah, gitu. Tah, jeung tengeunah artinya nyekelna ge tengeunah dimaksakeun ge tengeunah. Itu cing, tuh, kan tengeunah. Macam-macam jadi. Kita disebut numpasir kadua teh. Jadi lindet teu mikeun teh aya anu pas beunang anu pas beunang. Jadi lain artinya cadu wae dicekel lain. Cadu. Cadu itunya. Aja pas kondisi kumaha ge da. Siap. Apal deui. Apa? Aya nu jeuh garawak. Aya deui anu tingkatna begitu geus menang kuncian. Kamus. Klak. Jauh tu pupuku jojo klak. Geus dikieu. Tadi dia masih kene kan pasir leuwih dalam. Dijieun posisina anu tengeunah anu tadina ieu keur ngeunah nyekel, kurang dijieun tengeunah. Ya. Dijieun tengeunah. Tuh, tadi tuh. Malik oge tengeunah nyekel oge tengeunah. Tuh, kok gitu, Jadi posisi yang dibikin tidak enak, posisi memegang, posisi ieu lamun saya ka ditu dijieun lagi tengeunah. Lah ieu lamun ieu nyekel tek tekan itu kan. Tadi. Terus saya nyekel gitu. Eta. Jadi posisi eta nu dijieun tengeunah. Sok ieu dibetot. Ieu ditekan. Posisi eta nu dijieun tengeunah. Sehingga eta disebut lindet teu mikeun teh. Mikeun di dagingna tapi ngadagingna tengeunah. Posisina kaganggu. Aya sabana kerimadian sama itu. Ieu sementara ieu engsel. Lamun ieu dibetot, ieu ngadake emang, ieu dibetot. Ieu dicekel
ieu diangkat. Prinsipnya seperti itu. Tujuan. Artinya engsel akan terganggu. Tuh. Ya saya didengerin. Lamun ieu dicekal, ieu yang dibetul. Artinya akan terganggu engsel. Nah itu disebut hukum alam. Alamna lamun engsel ieu na kaditu lamun urang dibetot kaditu artinya aya kaganggu. Nyeri gitu ya. Tuh ieu. Lamun pandang ke. Lamun ieu dibetot ka dieu, ieu betot ke ieu ka dieu ieu hukumna. Berlawanan kan. Ieu dibetot ka dieu ieu ka kana. Sama ieu. Nah, dibetot ka dieu. Jadi siga dibere aja paling Tiga dibere. Tapi kaganggu gitu. Sama. Ieu geus siga ieu urang ada kayak ka dieu. Ieu dibetot, lanjut. Lepas dulu pas. Ieu dibetot. Ieu ka dieu, ieu dibetot ka dieu gitu. Jadi tanpa urang ngagunakeun tangan, hanya menggunakan tak-tak jeung ieu leher, jeung takat ieu jeung leher. Sama hukumna siga ngadorong ka ditu, metot ka dieu berlawanan. Ya. Ya. Ya, cocok. Ya. Ya. Ieu dibetot, ieu ditekan. Gitu. Sama seperti itu. Jadi, mangga kudu ingat lamun ieu saya di dieu lain eta mah ieu. Ieu kitu. Kitu kan. Nah, ieu lain. Ieu ku tak-tak. Tekan ka ditu. Oh, gitu. Nah, ieu betot ka ditu. Lain. Tuh. Oh. Tuh, eta. Ieu tekan ku tak-tak. Tak. Tuh. Tong abak alun. Tahan apa dorong. Dieu dorong. Oh, gitu. Nah itu. Lain itu betot ya. Ieu betot ieu, betot ieu. Betot ka ditu. Tak tuh. Itu. Ieu dorong tak. Tak ratin. Ieu dorong ku ieu tah we eta. Ya. Tuh itu. Jadi urang nyekecek. Tuh. Jadi ieu katakan. Ieu dibetot, ieu didorong. Ngerti tuh? Asing deh. Nah. Nah. Itu. Nah, cak. Nah itu. Tah. Ieu na dorong ieu. Nah, dorong ku tatak kitu ku pake eta cak. Dorong lain dorong eta. Lain dorong ka dinya. Hukumna beunang. Lain. Emang Dani ngangkat alun, teu kudu ngangkat alun. Tuh. Sok, ya. Tuh. Tuh. Ya, tuh. Tuh. Nanti deh, sok. Dani. Tuh. Nanti jadi lain ngangkat gitu. Hah? Lain. Iya ngadorong, dorong ka dieu. Tah, itu. Iki tuh ya. Iki tuh. Tuh. Tah. Cak ya. Tuh. Jadi iya didorong. Iya kan saya nyekel. Iya didorong. Iya dibetot. Dicekel gitu kan. Cok. Tah, eta. Lain ieu kan tong yang ngadorong awak. Leungeun. Tah, itu. Jadi lain yang ngadorong awak. Posisi hukum. Puter. Nah gitu. Lain yang ngangkat awak mungkin aku kalau rubah deui gitu. Tangan yang jadi patokan. Oke. Dak ya. Yo, tuh eta iya cekel. Jadi balikat urang nu beunang. Semakin urang pageuh, semakin urang anu nyeri. Iya. Siga teh urang anu korban ku sih. Hah? Siga urang anu korban. Siga urang korban. Tak. Mangga kitu cek. Tah eta tah. Jadi urang teh pageuh teh ku Mang Deni gitukeun. Sehingga ieu nu katakan
iya di dalam iya beunang jeung ieu. Itu sering dicoba betul nggak? Jadi bukan orang ngangkat awak iya bukan. Tuh. Hah? Sadar mah. Oh iya tuh. Tuh nggak? Jadi nanti ketemu. Setelah ketemu, mungkin dimainkan ke orang, diangkat ke mana? Geus kunci. Dasarnya benang heula ya. Benang heula dasar eta. Kitu heula. Dibawa ke mana lagi? Gak kieu. Ya Mang Deni leungeun. Ya rasana kumaha? Teu jauh seperti itu. Sama ya gitu. Teu jauh. Hah? Betul nggak? Seperti itu. Tapi kan ada posisi unggul berarti bos. Hah? Ada posisi unggul seperti itu. Semakin nanya pagel ngadangket semakin ngeunah. Karena teman mana yang pagel. Pagel kuda-kuda geus kakunci ku urang tuluy didorongnya. Nyari. Jelema ge lamun tama ngaling jelema. Awalnya kan ngaling jelema dalam bermasalah seperti begini. Itu adalah karena tidak strategi bagaimana. Karena kalau kita mengaling seperti ini dalam permasalahan, ya ancaman buat kita. Ya. Tapi lamun orang ngaling geus beda di dia, posisina keunana lagi ngahanapkeun homo ieu di dia, nah. Karena kita tahu arah akan bergerak, arah akan melawan, tangan akan melawan. Begitu saat bergerak, beda deui. Jadi beda deui namanya toh. Jadi suka baca mungkin gitu, tuh. Ya, jadi lamun di dia nyokot posisi geus posisi sudah terkontrol semua. Jadi bukan posisi bukan, karena ini akan jadi ancaman. Tapi lamun orang posisinya di dia tidak akan menjadi ancaman. Ada yang sok bergerak mah terkendali semua. Nah ini yang perlu. Nah ini matot deui beda deui. Begitu saat ini bermain ini main lagi. Jadi tidak baku terhadap bahwa ini seperti ini begini. Di saat sok bergerak beda deui. Nyokotna beda deui. Oh iya nah. Makanya ini yang diperlukan bermain ini. Di saat tangan seperti begini ini yang bermain. Tuh. Misalnya itu mikirnya kieu. Nah iya. Ieu deui beda. Nah karena ieu beda. Ya, tuh. Ayeuna tetep kagigit. Jadi jangan kalau mengambil bukan ke sini. Ya. Kalau ke sini kayak Mang Deni mundur tuh bisa gitu. Tapi lamun nyokot kagigir tuh. Beda. Di bawahnya tadi berlawanan arah. Hah? Kamu orang pendek, wah beda deh. Gitu. Jadi dicokot kagigir mah. Ya, lamun teh macet ya di bawahnya tadi tuh. Tah, itu. Jadi saya naon. Hah? Ya. Ini kudu nempel. Nempel adil. Tuh, betul tuh. Nah, ini tekutah. Oh, ya. Jadi posisi itu. Da ieu mah bakal kakontrol lamun ieu bakal betot. Tuh ieu betot tadi kaki. Tah. Tah. Ieu pun mau bisa tinggal. Tuh. Ya. Jadi posisi itu yang perlu. Da anu bakal ngabanting mah mau iya bakal ngabanting mah. Betul enggak? Makanya ini saya ya penekanan ke dia. Nih. Tuh. Ya. Kamu nek kahanapkeun gitu. Si posisi bawah teh nya. Hah? Jadi macamnya seperti itu. Bukan hanya loh, dan kayak mah pasti akan ada perlawanan. Ini akan menjadi ancaman. Iya akan menjadi ancaman namun orang. Iya, nah tuh, kan bisa gitu, ya. Tapi kalau orang didieukeun ke ka dieu,
Rekaman Mang Denny. Hah? Aku kaget. Hiji-hiji jalan lu. Ya. Nah itu satu contoh. Ya. Ada saat kita memegang, saat kita beri lagi, ada saat lagi kita, saat kita di barogotin. Nah, kan kebanyakan gini, bener nggak? Dah, ya kali neken nih, mak. Ya saat saya dipegang, ya kali gitu ya, tuh. Hah? Jadi bukan kita yang sebenarnya bukan kita yang dikunci, berarti kita yang mengunci gitu. Tuh, dia nu belok teh, hah? Jadi orang yang mengunci. Tuh, enggak. Betul nggak? Iya saat ya ditekankan, tak, tuh balikan nih ke dia tuh. Tuh, akhirnya orang ini mengunci tuh, iya, akhir tuh, tak, saat, nah. Tekan kan itu gitu, tak itu, ngalahin, gitu, sangat, tuh yang gitu, Depan bu. yang tak itu, tuh kuncikan, painkan, tak itu, painkan tuh, jadi air, tuh, jadi kan balik, ya, tekan kan, saat saya gitu cek, tak. Balik ke itu set, tuh, malik. Kamu bisa manggain balik ke sirah kanan, tuh. Kalau misalnya ke kanan. Lain, manggain balik ke kanan. Tak kadinya. Kanan, tuh. Balik tuh. Jadi malik kunci. Malik kurang nunggu posisi nangkin. Tuh, ini di. Pas gitu lah. Ya. Tuh, tekan. Tuh, orang nggak balik. Ya, Gitu ya bu. Jadi penekanan di sini nanti yang bermain. Tak. Disakit, tekan tak itu. Tak balik tuh. Komunikasi. Jadi Malik kunci sendiri. Gila banget ya. Karena tenaga ini akan lebih besar. Tenaga ini akan lebih besar. Karena ini pusat tenaga di sini. Hah? Kamu mainkan jilid. Gitu ya. Tak, siap. Itu. Benar-benar punya. Itu ngalih saya. Ngalih. Itu sih gak, emang sih gak ngalih saya. Tapi saya ngadorongnya beda. Iya ngonci ke saya, dan tuh. Tapi ini beda saya. Iya ngonci, iya nakan. Terus orang ngadorongnya nganggigil. Mangen. Jadi segala sesuatu ke, lamun dijieun orang dijieun tengah, ngarubah posisi tangtungan nyen posisi anu ieu. Jieun tengah mana tangtungan bakal mau. Main nyekel ke saya ka dieu istilahnya ngajemut. Blok. Njeutek. Mere posisina tengah di dieu. Tengah. Walaupun emang ngajemut istilahnya Tarik oke. Nanya asa tarik-tarikna istilah sok cek. Orang di dia tengah. Sama tah itu guys seperti itu. Nah, itu termasuk kan fase 2. Lihat demikian. Jadi penjelasan sebenarnya banyak. Bukan hanya kasihanan wae. Banyak victim bos ya. Itu. Jika ada orang eleh pada mau Jika emang anu nyekol ngena. Tapi di saat orang dijenteuin lah manggene gitu. Jadi orang ngatur angkana emang posisinya tapi sih kan tetep dengan ya. Komo orang bari nyekel nah tuh orang bari nyekel ka dieu geus aya deui. Berarti kebanyakan teh linek mikeun. Linek mikeun mau mana? Linek mikeun sama mikeun soalna linek mikeun teungeuna gitu. Banyak sebenarnya manfaat di anu kudu
wajar itu saat dimana orang posisi siga disepelekeun ku batu dicekel, didengkek, dinaon itu seperti siga nu urang tidak ada perlawanan pada apa? Perlawanan nyinteungeunna. Gitu. Beda deui jeung nu nyekel. Mun nyekelna urang gitu nya. Nyin posisina teu ngeunah. Nah itu perlu dipelajari itu. Jadi bukan hanya sekadar untuk gerak mematahkan, mengganggu saja, mengganggu konsentrasi saja sebenarnya. Tapi bagaimana kita membuat posisi kita saat kita terdesak, membuat jadi tidak mengganggu pondasi, gitu. Di saat kita terdesak mengganggu pondasi, mengganggu tangtungan, strategi batu, itu perlu bukan hanya mengganggu saja, bukan hanya kita mengganggu mematahkan saja. Prinsip bela diri itu bukan sebenarnya ke arahnya bukan hanya itu saja, bukan hanya sekadar mematahkan serangan, bukan. Tapi saat kita terdesak, bagaimana kita membuat supaya pondasi orang lain itu bisa terganggu dan bisa berubah menjadi tidak enak, menjadi enak buat kita itu perlu. Nyekel, iya nyekel. Emang leluasa kene teh? Leluasa kene. Nah, ya, lain leluasa awak we heula nya pemulung. Tapi lamun urang nyekelna, ya. Jadi di saat urang neken, bener-bener neken, nah, bedakeun antara urang nyekel eta jeung nyekel anu dieu kumaha. Jadi ieu nu kudu di mangnya. Jadi mun nyekel, lamun hanya sekedar ngapantingkeun urang nyekel, tuh ngapantingkeun. Ieu bener naon? Kamang bakal leluasa gerak nyekel naon mah ge. Betul gak? Kajeun teh mang nyekel kitu sok nyekel, ya? Terus saya beda. Hah? Sama aya oke. Hah? Ieu naken ieu dadak naken. Hah? Iya. Biasanya kan dilawan gitu deui nya. Nah gitu. Jadi bisa tek. Itu kalau kudu gitu, Bos. Aja gitu nya. Kan ieu. Tai malikeun ieu teh. Hah? Ya. Rasanya beda nya. Hah? Jadi ieu teh dibatekeun. Si musuh teh. Batekeun. Awak urang budak teken. Siga kieu kan loba ngadorong mah kasih. Lamun urang ngadorong biasana ieu masak ngadorong. Tah kitu. Lamun ku urang teh hanya sebatas urang nglawan silih kieu, bakal silih dorong. Tapi lamun ku urang cekan. Hah? Bisa dianggo sistem gitu dah. Eleh wae. Hah? Sistem gitu bisa dianggo di gua. Eleh wae. Saya lamun ieu nang mere ieu bener-bener norongnya emang pasti bakal mangeunah. Sok dorong mah. Walaupun dorong mah urang geus baik beda deui gitu. Tapi lamun urang Ieu